Yang sampai sebahu bari lurus deui henteu, ikal deui atau balik deui henteu. Dadana bidang, nu bidang, perang bidang, bagus ieu. Yes, yes. Nandana lalaki gagah, dadana bidang. Sebagai gagah Kanjeng Rasul, tuh cirina di mana? Di Gua Hira. Eta Kanjeng Rasul biasa menaklukkan Gua Hira, Gua Uy, sedeng ka Mekah, sedengkeun jarakna di mana? Di Gua Hira ka Mekah teh 20 km. Waktu Kanjeng Rasul menerima wahyu yang pertama, Kanjeng Rasul sieun ningali malaikat Jibril langsung uih di ka bumi. 20 km bisa ditaklukkan oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Gagah Kanjeng Rasul. Hidungna mancung, pangadegna jangkung teuing henteu pendek teuing henteu. Ngan anehna Kanjeng Rasul mah lamun nangtung jeung jalma-jalma nu jangkung anjeunna, jangkung anjeunna. Lamun nu pendek biasa mereka nyari. Kanjeng Rasul sapertos kitu. Bahkan Kanjeng Rasul mah teu aya kalangkangan di mana buang air besar ataupun kecil langsung ditelan oleh bumi kotorannya. Lamun Kanjeng Rasul senyum, katingali di gigina eta Kanjeng Rasul bagaikan mutiara yang bergemerlapan. Seurik nanti ih indah, tak bisa diungkapkan dengan kata-kata. Lamun Kanjeng Rasul berkeringat, para sahabat langsung ngareangan naon, ngareangan wadah minyak jang naon, jang wadahkan keringet ka Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sengit luar biasa. Keringet Kanjeng Rasul biasa dijangketkeun minyak wangi. Sengit bahkan karawis lamun aya sengit semerbak, para sahabat tos terang, tos kuninga sudah tahu bahwa yang lewat itu Rasulullah. Rasulullah besar sadaya waktu nanti saja kurang ya osok naon melewat kanyahoan mah urang mah bau kelek. Musuh kelek ya teh, musuh eta lewat. Jadi ludah Kanjeng Rasul mah biasa dijantenkeun obat kecil. Bani kurang mulia maulana Kanjeng Rasul. Hiji waktu si Sayyidina Ali di pasian panyawat nyeri soca. Kita harus Kanjeng Rasul kunaon Ali nyeri soca. Terus pada ini coba Ali ngaludah kana pangangan diusapkeun kana soca, langsung pada hari tersebut dengan takdir Allah Subhanahu wa taala melalui mudahnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di urang aya nu kitu. Oh, ulah diturutan ulah senang rasa. Bahwa ciduh aing bisa jadi ubat. Kunaon maneh bisul urang ciduhan wae. Lain jadi ubat kalau jadi infeksi wae. Nah, Kanjeng Rasulullah bagi umur yang mulia Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Eta dina bentuk jasana bisa boleh. Wa khuluqan jeung budi pekertina sabar luar biasa. Teu aya nu bisa ngalahkeun kana kesabaran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Teu pernah Kanjeng Rasul ngadoakeun celaka anu janten umat. Hiji waktu Kanjeng Rasul rek naon, rek dakwah ka urang Thaif, urang Bani Saqif. Rek dakwah didinya ngan di pertengahan jalan nepi ka Thaif lain kalaka disambut dengan meriah dengan sukacita, kalaka dibabetan mempersiapkan budak-budak jelema-jelema nu barodo pikeun ngaganggu Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sehingga Kanjeng Rasul berlumuran darah, eta darah nepi kana naonna, kana sendalna Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saur malaikat Jibril, wahai Rasulullah, andaikan saja darahmu sampai menetes ke bumi, maka rata seluruh orang Thaif dimusnahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ya Rasul, Ulah, ulah. Mun urang kira-kira ditawaran gitu kumaha? Oh, sok dia kok emang. Oh, ini gitu kan benar. Urang uraheun di babetan atau getihan. Terus we aya jurik atau acil nawaran. Mun eta getih nepi kana taneuh ku aing dibebeakeun ieu urang. Urang kampung ieu. Langsung di dalam langsung ditepikeun kana taneuh Kanjeng Rasul mah. Talakah doa Allahumma bi qaumi fa innahum la ya'lamun. Ya Allah, berikanlah petunjuk terhadap kaumku karena mereka tidak tahu aku adalah utusan Allah. Terus bade uih eta malaikat penjaga gunung nawisan nawarkeun nawarkan diri, wahai Rasulullah, andai saja gunung itu aku timpakan orang Thaif, maka aku timpakan kalau engkau bersedia memberi izin. Kanjeng Rasul teu kenging, teu kenging. Arju ayyukhrijallahu min ashabihim man yatawalla. Aku mengharapkan ada seseorang dari keturunan mereka yang beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itulah kemuliaan akhlak Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Dina santosna, dina santos saling, dina santosna Kanjeng Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam pupus. Eta Sayyidina Abu Bakar Siddiq tumaros ka Siti Aisyah. Wahai Siti Aisyah, pagawean naon nu can dipigawe ku kami, nu dipigawe ku Kanjeng Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Sadayana ge entos dipigawe ku anjeun. Ngan aya hiji deui nu can dipigawe ku anjeun. Naon? Saur Sayyidina Abu Bakar. Saur Siti Aisyah, Kanjeng Rasul mah tuh di itu di juru kota Madinah dekat pasar aya hiji aki-aki anu buta, agamana agama Yahudi. Tiap dinten ku Kanjeng Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam sok dihuapan ka Kanjeng Rasul, sok ngahuapan aki-aki anu buta nu lolong, bangsana orangna orang Yahudi. Lamun teuas dipangagayungkeun, geus dipangagayungkeun, dihuapkeun, dipanghuapankeun ka eta Yahudi. Ku naon? Ku teu nyaho-nyaho akhlak talajak ka eta Yahudi, teu nyaho adab. Ceuk eta urang Yahudi Kanjeng Rasul teh keur ngahuapan manehanna. Teu apaleun eta Kanjeng Rasul. Anu keur ngahuapan omat maneh ulah deket-deket jeung ngaran Muhammad. Sabab manehna tos ngaku jadi nabi, ngaku jadi rasul. Eta teh sesat. Ceuk manehanna. Tukang ahli sihir, maneh kade kabawa ajaran manehna pembohong besar. Teu apaleun nu keur naon, nu keur ngahuapan manehna teh nyaeta Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Rasul cuma tersenyum. Allah nyarios, geus ka besekan, terus kitu. Kanjeng Rasul. Akhirnya Sayyidina Abu Bakar Siddiq nurutan karena sakumaha nu sok dijalankeun ku Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Katungtung kota Madinah dekat pasar. Kalau sakaya teh beda lagi. Kalau masih kene anjeunna nyangga katuangan terus dituangkeun, terus digayung, lamun tuas dipangagayung. Ceuk eta Yahudi, ieu mah lain naon sok murah, naon nu sok murah ngahuapan kaula. Ieu mah beda rasana teu ieu. Nu itu mah bagus luar biasa. Eta Sayyidina Abu Bakar Siddiq langsung nangis ku omongan eta Yahudi bahwa eta Yahudi teh teu apaleun bahwa eta teh Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saur eta Abu Bakar Siddiq, wahai Yahudi, anjeun apal henteu bahwa nu sok ngahuapan ka anjeun teh eta saha? Teu apal. Eta teh Muhammad, Kanjeng Nabi Muhammad. Ajar keur ibu deuleu. Apaleun bahwa saha bahwa nu sok dihuapan manehna teh Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sehingga eta naon kafir Yahudi nu teh, wahai Abu Bakar, kaula geus kasampean ayeuna keneh rek asup Islam, ngucapkeun dua kalimat syahadat, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asup Islam. Ukara naon? Budi pekerti Kangjeng Rasul luar biasa akhlaknya seperti itu. Lamun urang aya musafir buta kurang dihuapan ari itu teh laju ngomong-ngomongkeun ka urang mah goreng dihuapan make sendok. Bilo-bilo dilolongkeun jiga apa jika kitu urang. Kanjeng Rasul mah bari mulia-mulia Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu gambaran Nabi Isa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wajar jeung pantes lamun urang pika cinta pikanya ka Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Isfa'lana ya Rasulullah, isfa'lana ya Rasulullah. Mudah-mudahan urang sadaya wasilahna ngayakeun memperingati dilahirkeun Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ieu masjid, ieu tempat, ieu kursi jeung sadaya kabeh sinajankeun saksi urang sadaya biasa aya di surga Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Ya Rasulullah, ya Nabi, laka syafa'ah wa hadamat Nabi, antal murtaja yauma siha isfa'lana ya habibana, isfa'lana ya Rasulullah. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Tadi seperti itu mudah-mudahan aya manfaat khusus ka si abdi kepada bapak sadaya sadayana. Nuhun dihapunten dina sadaya kalepatan sareng kakirangan si abdi. Mudah-mudahan saat ini kurang sadaya nanti di sini dipasihankan manfaat dunia sinar akhirat. Mudah-mudahan berkah di ruangan pangaosan kurang sadaya sing aya turunan kurang dijadikeun ahli agama Allah Subhanahu wa taala menyumpah bumi diganti dina agama Allah Subhanahu wa taala dijadikeun kurang keturunan anu saleh salihah sadayana sehingga biasa ngabela kurang sadaya dunia sinar akhirat. Oke, mudah-mudahan berkah di ruangan pangaosan berkahna dijahi Nabi wa agungna Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kurang sadaya sing ditungtungan kalau anu husnul khotimah yang mautnya dan iman sadaya Islam. Ku daekna kurang sadaya tumpur ilmina sayang sapertos ieu sing parah dugi ka akhirat kurang sadaya sing biasa kumpul deui sasarengan di surga Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.